الحمد لله القادر العليم الفاتر الحكيم الجواد الكريم الرب الرحيم بالذكر الحكيم والقرآن العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله. ثم قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ألا صدق الله العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي عاجلي محبتك ومعرفتك. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para ajengan asatid sadaya anu mulia, Sohibul Bait, penyelenggara manaqib, Rasana Bapak Deden Sakulawati anu sami dihormat, para kasepuhan Khotaman Manaqiban, para ikhwan akhwat thariqat Qadiriyah Naqsyabandiyah, para pesantren Suryalaya anu sami dihormat. Alhamdulillah, kalian izin Allah Subhanahu wa taala dinaung ieu urang sadaya tiasa gingsin linggih kempal nariung patepung lawung patapang wajah paamprok Tiongkok nungonci sabumi-bumi nonggong sakedong-kedongna ngeut nungkuy ngabana leut ngematnya kang pinang mimpingan kana majlis manaqiban. Mugi wae khidmat amaliyah dikawit Al-Qur'an dugikeun kan mangkobah sakali doa barokah karomah maghfirah rahmat Allah sumurat kang urang sadaya hadir nudupi maksud cita-cita urang sadaya ayeuna ijabah Allah Subhanahu wa taala. Cita-cita dunia akhirat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu dikerkeun dina mana urang
Allah subhanahu wa ta'ala ngeijabah kalayan dina rahmat mandana. Allah hadini as-salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mukaduana pribados sudah nyengakeun boboran siam asallahu ayyaj'alana minal 'aidin wal faizin wal maqbulin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ketika sang mentari tenggelam di ufuk barat di penghujung bulan Ramadan, maka dikumandangkan kalimat takbir tahmid tahlil seraya mengagungkan, memuji, mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka berkecamuklah perasaan dalam jiwa seorang hamba Allah. Lupa hiji bakal timbul perasaan haru, perasaan sedih berbahagia. Kita kumandang kalimat takbir di seluruh penjuru dunia, di pelosok, di desa, di kampung, di kota, di masjid-masjid, di surau-surau, mengagungkan Allah. Termasuk di salah satu daerah yang sedang keadaan konflik, tapi tetap mereka semangat untuk mengumandangkan kalimat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nuka hiji bakal timbul perasaan sedih. Non berarti sabab ninggalkeun bulan penuh ku nilai spiritual. Bulan Ramadan nu taun payun duka duki duka henteu urang kana sasih eta Ramadan. Nuka dua bakal timbul perasaan haru, teringat sanak saudara handai tolan, terutama orang tua kita indung jeung bapak urang utos teu aya kieuna. Temut ka ibu jeung karama nu jasana sakitu ageungna. Dina waktos urang salapan sasi dina patuangan, janten ibu urang rama urang nganggoraksukan angkat enjing-enjing uit sonten. Pergi pagi pulang petang banting tulang pras keringat, kadang rama urang teu damang urang mah teu apal. Bahkan seorang ibu yang sedang hamil 9 bulan wahnan ala wahnin, kepayahan di atas kepayahan, dia berangkat ke bidan dan tidak sanggup, berujuklah ke rumah sakit. Maka hasil daripada dia keputusan dokter, kami tidak sanggup melahirkan bayi ini kecuali harus ada yang meninggal di antara salah satunya. Jawaban nu dari indung ke kanyaah nu dari anak. Cek indungna wios pa dokter abdi mawat asal anak abdi salamet lahirna. Dibelaan ku indung jeung bapak. Kali-kali dina pentingan takbir eta wis inget bahwa indung jeung bapak teu aya di kieuna. Tos ngantunkeun pasti bakal timbul nu atuh dina lebet dada urang. Timbul rasa sono. Sebab kerinduan itu adalah seperti pisau. Semakin tajam maka akan semakin terasa perih di dalam jiwanya. Bagi seukeut bakal bagi perih kana hate. Karinduan mah obatna iwalti kudu panggih. Tapi waktu halita teu aya sempat, mudik perjalanan mudik terhalang dengan pandemi atas anjuran dari pemerintah protokol kesehatan. Bakal timbul perasaan eta dina waktu halita. Luka tiluna bakal timbul perasaan bahagia sabab manusia menuju kana kemenangan nu disebut Idul Fitri, kembalina kana awal penciptaan, kembalina kana makrifat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi hakikat mudik kanggo urang sadayana
Hakikat Idul Fitri kalau ikhwan akhwat thariqat Qadiriyah Naqsyabandiyah dina waktos nampi talqin dzikri, talqin la ilaha setiap saat, setiap waktu, setiap dalam kondisi dan keadaan, ruang, tempat, dan waktu dimanapun kita berada. Ruhna teras mudik ke Allah, ruhna teras Idul Fitri ka Gusti Allah, teras bali ka Gusti Allah. Di antara dua paduan zikir jahar dan zikir khafi. Zikir jahar ucapkeun ku lisan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Teras zikir lebet qalbu, dina lebet ruh, nu teu diucapkeun ku lisan. Kadang kecepil. Bahkan di mana lamun tos lebet kana rasami ngrasana, ieu jalmi teu sora teu huruf, yen ngarasakeun kehadiran Allah. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghuduwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ingatkan pangeran anjeun, jangan jero jiwa anjeun anu ieu inget na Gusti Allah, beurang beuting caang poek, kondisi sehat, kondisi teu sehat, dina kondisi apapun teras, bahkan dina dalam keadaan berdiri kiaman, wa qu'udan wa ala junubihim, dina naon wae kondisi orang teras nyambungkeun ruh ka Gusti Allah, maka itu adalah hakikat daripada Idul Fitri. Sehingga manusia mendapatkan kesucian. Sebab Ramadan seperti perempuan yang sedang hamil 9 bulan, karena urutan Ramadan urutan ke-9 dari Hijriah. Seperti perempuan yang sedang hamil 9 bulan menunggu kelahiran bayi yang suci. Ramadan 9 bulan seperti perempuan yang sedang hamil menunggu kelahiran jabang bayi maknawi yang suci yaitu Idul Fitri, kembali karena kesucian. Sabab dina waktu harita urang ngalaksanakeun salat Idul Fitri, maka Allah sasauran yen aranjeun kabeh dihampura dosana. Maka iblis waktu eta ngajerit ting karojo anak buahna, kunaon Tuhan anjeun ngajerit gaya lian manusia dihampura ku Allah. Urang siapkeun strategina, urang siapkeun arahanna kumaha supaya manusia terperinci di kana kamaksiatan. Dosa ka Gusti Allah parantos bersih. Dosa kepada manusia sini hampura dina waktu harita. Maka ada istilah dengan halal bil halal. Halal bil halal itu adalah bahasa Arab. Nu diserap janten bahasa urang. Tapi lamun ditanya urang Arabna, ya Syekh mahu halal bihalal, namun Syekh artinya halal bihalal, pasti orang Arab mau ngerti. Jadi orang Indonesia mah bisa nyeun bahasa Arab, orang Arab itu ngerti. Halal bihalal. Jadi halal bihalal teh aya dua, kacapna halal jeung halal, di tengahna aya bakna dirinya disebut jaidah. Ari jaidahna aya fungsi jeung tegaduh makna. Benten sareng baas lidah. Ari baas lidah mah aya fungsi ngajeerkeun sareng bakna ngagaduhan makna. Al-ba'u harfu jamin asliyin yahtaju ila muta'alqin jatalqudi. Seperti lafaz bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu bakna baas lidah sama boga fungsi jeung boga makna. Al-ba'u harfu jamin asliyin yahtaju ila muta'alqin jatalqudi. Ismi majrun bil ba wa alamatu jarrihi zahiratun wa jumlatun minal jari wal majruri jumlatun ismiyatun. Ieu jelas aya fungsi jeung boga makna aya ta'alluqna, tetapi batina halal bihalal aya fungsi ngajeerkeun tapi teu gaduh makna. Terus anu sebab itu dibuang makna dari halal jeung haram. Halal jeung halal sami kalimatna dibuang hiji. Dan halal asal bina halal yahillu halalan.
arti daripada halal pendekatan secara lugat artina halal teh ngalempengkeun anu bengkok nyairkeun anu beku memeres rupa kusut ngajawab karena segala permasalahan tak ieu teh disebut halal bihalal. Jadi dituntut umat Islam di mana ngayakeun halal bihalal maka nu lampek nu bengkok kudu lampeng, nu pakusut kudu beres, nu beku kudu cair, kajawab segala permasalahan. Ieu mah di mana ngayakeun halal bihalal, nu bengkok kalah mungkin bengkok, nu pakusut kalah beuki pakujut, bahkan anu beku lain cair kalah beuki belas, numpuk segala permasalahan teu kajawab, teu keuna jeung teu lincah kana makna halal bihalal. Jalan daya tahan nama cekurang dia nu bengkok sing lempeng da urang una poe mineng bengkok tujuan ilahi anta maksudi walido kamatlubi antini mahabbata kau ma'rifat, tetapi justru realita pekerjaan setiap hari bukan ilahi anta maksudi, tetapi yang dituju adalah hanya harta, yang dituju adalah hanya jabatan, yang dituju adalah hanya kekuatan, yang dituju adalah hanya kejayaan, yang dituju adalah tujuan duniawi saja, tidak tepat dengan ilahi anta maksud. Jadi lu bengkok sing lempeng, lu putus sing nyambung, dituntut hal bihalal teh lu pegat sing nyambung deui kasaha ka Allah. Lu beku sing cair, ulah beku teras, ulah teras. Ulah model orang Yahudi. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, bagaimana kebangkatan Yahudi, bagaimana kerasnya Yahudi, bagaimana bantangulna orang Yahudi. Nabi Musa nenggelkeun tongkat kana batu belah 12 pancaran, setiap satu pancaran diberikan pada satu suku, ada 12 suku terakhir di negeri tersebut teu daek nuturkeun iman jeung Nabi Musa. Lautan dibelah sehingga belah 12 barisan ke 12 suku anu hayang selamat waktu harita teu daek nuturkeun keimanan seperti iman Nabi Musa. Yahudi bakat kuban tangun dipiwarang tauhid ka Gusti Allah, bertauhid dikantunkeun 40 dinten balik deui Nabi Musa ka Yahudi, ternyata orang-orang Yahudi sudah menyembah sapi. Bahkan Nabi Harun alaihissalam pun jenggotnya dipegang, dijewang, kunaon anjeun teu bisa mereskeun orang Yahudi. Ulama lanjut nah, jadi Nabi Musa terakan orang Yahudi mah itu dengan diajak supaya tauhid ka Allah kalah malik ngancam ngabunuh itu Yahudi. Jika bisi ini kelakuan umuran juga gitu, memang secara fisik tidak sama dengan mereka, tetapi mungkin kelakuannya ada, sifat nama jika ayat. Di waktu Yahudi nuju ninggal Nabi Musa jalan-jalan. Cek Yahudi reka mana Musa jalan-jalan. Cek Yahudi kumaha lamun ngiring cek Nabi Musa ayu mah enggak bareng jalan-jalan. Nabi Musa nyangat bekal roti na tilu ari Yahudi, bekal roti na dua siji. Di waktu dititipkeun Nabi Musa ya kaperyogian ditingali bakal aya tilu pidahar biji supaya akur. Pidahar tadi Nabi Musa dongkap deui ditinggal eta bekal roti tilu tinggal 2 deui curiga nu ngadahar moal saha deui iwati ieu duruputkeun Yahudi teh lempang aya jelema nu panyakit kulit sawak-awak diusap ku Nabi Musa langsung waktu harita morok penyakit kulitna kumaha cek Yahudi hebat Musa penyakit kulit bisa kageur cek Nabi Musa borok-borok ieu teh mujizat keur penyakit kulit keur nu ngadahar pilihnya hueun mujizat masih tetap teu daek ngaku. Lajeng jalan-jalan deui Nabi Musa teh gok jeung jelema nu paninggalna teu aya lolong ngaranna
diusap ku Nabi Musa ngadadak beuntak. Parang beuntak eta Yahudi olohok hebat ningali Nabi Musa. Ceuk Yahudi kunaon eta teh Musa nolong bisa cager bisa beuntak panyakit kulit bisa cager. Ceuk Nabi Musa ta eta teh mujizat. Ari mujizat mah boro-boro kanu panyakit kulit, boro-boro kanu lolong kanu ngadahar roti ge nyamun. Kumaha jawabanna ceuk Yahudi? Teuing abi mah teu apal teu ngadahar roti teu aku. Saking kumedegong rumah jalan-jalan deui tuluy aya kuburan nu leuweung kira-kira geus ratusan taun maotna. Ceuk Nabi Musa kumbit gila budang anjeun kalawan izin Allah. Kuburan belah tuluy budang deui majitna. Ceuk Yahudi hebat Musa nu maot bisa hirup deui nolong bisa beuntak penyakit kulit bisa cager kunaon ieu. Ceuk Nabi Musa tah eta teh mujizat. Mujizat mah boro-boro kan lolong penyakit kulit jeung maot kanu ngadahar roti ge nyamun. Kumaha jawaban Yahudi teuing teu masa abi ngadahar roti. Masih membangkang, masih malik nonggong. Mujizat geus ditembong-tembong tuh. Itulah karakter orang-orang Yahudi. Tuluy ningali deui aya bangunan anu heupeut kira-kira eueuh nu meusiana na asup ka eta bangunan. Dina jero bangunan teh Nabi Musa kokore di jero bangunan dina handapeunna di nu tangeuh aya 3 peti barang dibuka teh emas Musa bener kersa ieu emas cek Yahudi tah ieu emas teh nu ngadahar kopi abdi ini tinggal aku tadi dibere emas. Ari pinun jalan mah diulang. Maka niatnya harus lillahi ta'ala. Jangan sampai kita hanya berbicara ilahi anta maksudi, tetapi buktinya bukan ilahi anta maksudi. Yang dituju adalah harta dan benda, yang dituju adalah jabatan, yang dituju adalah popularitas, yang dituju adalah status sosial yang begitu banyak sehingga kita dibangga-banggakan oleh orang lain. Berat. Maka dituntut halal bihalal, nu putus sing nyambung deui. Ilahi anta maksudi sambung teu tabis ka Allah. La ilaha illallah. Itu halal bihalal. Maka setelah itu kita akan meraih yang disebut dengan Idul Fitri. Id artinya kembali dari ada yaudu audan dan fitrah dari asal fatoro artinya penciptaan. Hiji waktu saya zaman berpasya duaan diharuskan sumur cerita jalmi ini fatorku lupang gelangin sumur ketaulah dari fatoro artinya penciptaan. Ini wajahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh fatara dat nu parantos nyiptakeun 7 lapis langit jeung bumi. Jadi Idul Fitri dituntut orang supaya balik karena awal penciptaan. Karena tak idopat Idul Fitri udah kira kata pecik Sunda mah rajekan cek bahasa Indonesia disebut kalimat majemuk nu beda arti dihijikeun jadi satu makna. Rumah makan, rumah tempat tinggal, dahar makan, dahar jeung kaget mun dihijikeun rumah makan dan restoran. Laras panon poe, panon soca poe dinten mun dihijikeun salange. Kaos kaki, kaos baju bisa kain, kaki coklat, mun dihijikeun kaos kaki. Artinya dua kalimat yang berbeda ketika disatukan dihijikeun jadi hiji makna. Ini balik fitrah awal penciptaan. Jadi Idul Fitri balik karena penciptaan sama dengan kita dituntut kudu makrifat ka Allah. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah. Dzalika dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus sholata wa la takunu minal musyrikin.
Sangharepkeun jiwa jeung raga urang kanaon nya galeuna teh kana agama Allah sebagai fitrah di Gusti Allah. Tetapi ngan sakedik pisan jalma nu ngarti jalma nu paham kana ieu kafitrahan. Cirina jalma nu kene Idul Fitri munibina ilaihi barali ka Gusti Allah. Uwi ka Gusti Allah. Maka 124.000 nabi, 313 rasul, al-ulama warasatul anbiya, dan para ulama adalah pewaris para nabi, ulama yang diberikan tugas oleh Allah untuk membawa, menghantarkan ruh seorang hamba supaya dia saui dan istirahat. Itulah yang disebut dengan mursyid. Jadi mursyid bina arsada yursidu irsadan bahwa mursyidun anu nuduhkeun urang sabana sasar dituduhkeun jalan balik kamana urang uing teh la ilaha illallah eta teh panguihan eta teh tempat Idul Fitri eta teh pangbalikan di mana uihna urang ka Gusti Allah eta zikir. Mereka zikir berarti orang menuju Idul Fitri. Jadi balik ke Allah bukan ke selatan, pulang kepada Allah bukan ke utara, bukan ke barat, bukan ke timur, tidak ke atas, tidak ke bawah. Karena Allah tidak membutuhkan ruang, tempat dan waktu, tidak diukur dengan arah angin. Di mana orang menuju dekat ngadeus ka Gusti Allah, eta jelema ke dekat terbalik. Dekatna Allah tanpa gepokan, jauhna Allah tanpa langenan. Sabab deket yang jauh agar diukur poho dan ingatna ka Gusti Allah. Mun keur ingat ieu jelema keur deukeut, mun keur poho ieu jelema keur jauh ka Gusti Allah. Jadi diukurna ku poho dan ingatna. Jadi mun dihitung-hitung 24 jam di jumlah jam we loba poho tinimbang ingatna, seueur kene jauh tinimbang deketna. Muga-muga amaliah nu dipaparing ku mursyid urang Syekh Ahmad Shahibil Wafat Tajul Arifin semakin mendekat dari mulai suruk dan menjadi usul duki ke Allah Subhanahu. Disitulah sumber daripada kebahagiaan, disitulah sumber daripada kenikmatan, disitulah sumber daripada kepasrahan, disitulah sumber daripada kenikmatan apapun sebab aya dina dari Allah. Maka diamalkan setiap ba'da sholat 165 minimalnya dengan ucapan la ilaha illallah, wudu yang sempurna, suara yang keras dan pukulan yang terarah dengan 7 latihan la ilaha illallah. Mulai disebutkan sebuah perasaan kudu berusaha sanitasi kudu ingat kana lakon kana waktu geus lalai. Ieu kurang unggal poe disuk-suk didungdung dengan melaan dunya poe ka Gusti Allah. Geus teu ningali halal jeung haramna pamajikan jeung anak dibere tinu barang nu haram. Bahkan sapopoena keur ngabubu hawa nafsu, neangan pangulinan judi, zina jeung mabok sabala rupa. Tapi ulah mata leutik hate da geus kalarung nu kitu mah da geus kaliwat mangsana. Allah lautan pangampura ari Allah mah deukeut rahmatna sabaqat rahmatullah sabaqat qadab Allah ari rahmat Allah teh dieulaan ti dimangga Bandung urang sakitu jahatna ngabimbing ngaarahkeun ruh urang dibimbing ruh urang dianterkeun ruh urang diaping ruh urang dipantau supaya rasa sarangan jeung kapilah ruhaniah nu menuju ka Gusti Allah. Nu balik ka Gusti Allah. Keur nangtung balik, keur riuk balik, keur ngagoler balik, keur di pasar balik, keur di pasir balik keras ka Gusti Allah. Tah aya ieu. Ditunjukkeun ari pikir urang mah pikir nu aya di junjungan alam ti Kangjeng Nabi Muhammad. Bukan pikir sesat tapi pikir yang melesat. Bukan dikir yang kampungan, tapi amalan yang sudah masuk ke pelosok-pelosok kampung.
teu pejabat, teu rakyat, teu beunghar, teu miskin, sadayana alhamdulillah babarengan diajar, ngomean HP diajar ngalampengkeun rasa supaya rasa ning Gusti Allah nyahan walasaan deudeuhan Rahman Rahim nyarap kana jero jiwa urang. Tumbuhlah tambi kasaluhureun teu nanduk kasanapeun teu ngahina kapangna teu ngajak pasea kudu daek mere mawe nganyatakeun hate urang sareh rasakeun hate urang kacidang meunitna ati ari dina kakurangan. Jadi artinya agama tidak mengajarkan ritual saja, agama tidak mengajarkan teologi saja, tetapi justru agama mengajarkan sosial. Surya Raya sudah mewakili 3 hal tersebut. Agama mengajarkan ritual, iya. Agama mengajarkan teologi, iya. Tetapi agama tidak menghindari, tetapi agama mengajarkan sosial. Kumaha supaya orang peka terhadap sosial. Ningali itu miskin, ningali itu segala kurangan, maka kita sentuh dan kita rangkul. Ketika Nabi Muhammad SAW sedang di waktu-waktu Lebaran setelah ibadah saum Ramadan di halaman Masjid Madinah, ada seorang anak kecil yang sedang menangis, berbeda dengan teman-teman yang sedang bermain. Maka kata Rasul, siapa engkau? Saya ditanggung di bulan. Kenapa kau menangis tidak bermain bersama teman-teman kalian yang ceria? Bagaimana jawaban seorang anak ini? Saya ini ayah yang sudah meninggal dunia di Medan Perang, dan ibu saya menikah kembali dan dibawa oleh suaminya. Saya hanya sebatang kara. Ayah kamu meninggal di Medan Perang dengan siapa? Berperang ikut dengan membantu Rasulullah SAW. Maka kata Nabi, saya akan menjadi ayahmu dan Fatimah akan menjadi kakakmu. Maka anak kecil yang sedang menangis tersebut dia bahagia kembali karena oleh Rasulullah SAW. Margi Rasul sudah peka, bukan saja ritual, bukan saja tentang teologi, tetapi Rasul mengajarkan tentang sosial. Mungkin ya guru Islami gitu, kurangan atau apa? Guru Islami gitu, yang melasa kedudukan kasihan. Ini ada kurang saya. Tapi di waktu didinya di Masjid Agung di jalan. Ayah tukang tahu di Baduy. Sampai ada jembatan tol aya gitu. Eta di sekolah jangan aja. Laut misalnya kacing karang misalnya bau lah kata luasa dipeser bukan misalnya apa karunya kasar tukang asong di parapatan ketika tuan alungkeun ka tukang alungkeun ka jok tukang alungkeun ka jok tukang. Artinya guru kita mengajarkan sosial. Insya Allah kurang sadayana ikhwan akhwat thariqat qaul masyaqandiyah dibentuk dengan Ramadan dan dengan amaliyah TKN la ilaha illallah menjadi manusia yang paripurna. Amin ya rabbal. Menjadi manusia, kembali jadi manusia. Jadi diharapkan kita sebagai manusia dijadikan kembali bangkit menjadi manusia yang utuh. Kupikir kayak tahu. Sebab di jiwa manusia ada sifat bahamiyah, ada sifat setoniyah, sifat nafsaniyah, sifat kesetanan, sifat kebinatangan, bahkan binatang bukan ternak saja, tetapi binatang yang puas tercokol dalam hidup hati. Aku dikirma di balik ini supaya jadi bangsa ini. Amin ya rabbal. Itu ciri agama nuke Idul Fitri. Munibina ilaihi kepada Allah. Nuka 2. Wattaqu taqwa wa aqimus shalah. Ngadekeun salat. Wala takunu minal musyrikin. Jeung teu kalau yang golongan jalma-jalma musyrik. La ilaha illallah. Sakitu kami sahur. Muga-muga aya guna sareng manfaatna. Punten sabudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyil bashir Muhammadin wa ala alihi وسلم تسليما الله
محمد وآله وسلم تسليما صلي على النبي الهاشمي محمد وآله وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kita ucap basmalah tutup adalah sekalian. Alhamdulillah rabbil alamin.